Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube dina channel Edmang Dina Mara. Kumaha wargi sedayana daramang ya, boy istri tanam pamaget nu anu semua. Pamugi bayi serehatnya wargi, sehat jasmanina, sehat rohanina, atau digampilkan rezekina oge ditebihkeun balaina aya dina lindungan atanapi panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta pisan dipihar musim kuring siang kalian wargi anu nuju ngantos ngatos dongeng Sunda tangtos dina judul Sikulup dinten dia bagian nu ka-52 nya wargi. Hanca urang katunda bagian ka-51 urang masih nyarioskeun harita Sikulup sareng Bah Ondok teh nya wargi aya di bumina Aki Somad ya nyatana guruna Sikulup. Harita nuju ngobrol tuh tah antawi Sikulup Aki Somad oge Bah Ondok. Tah kumaha tu lajengna carita mangga widu ngadaungkeun etang-etang landung pang beberah mana nya wargi. Mangga urang kawitan. Jang Ondok Aki terek tumanya ieu ka ujang ya. Nah bener-bener rek ngaku anak ka Incu Aki. Jeung di moal kaduhung lamun diiluan ku Incu Aki. Cik Aki menta katerangan nu yakin. Sabab Aki teh ngarasa melangnya. Pokona mah bisi Incu Aki ngaripuhkeun ka Jang Ondok. Sabab bangor ieu Incu Aki teh ayeuna make bisa ngomong lemes da biasa mah kasar bae eta. Cek Aki Somad darita jiga anu hayang yakin kana pamadegan Bah Ondok. Sedengkeun Bah Ondok mah harita wargi sadayana anu ditanyana bangun kaleket dek ngajawab teh. Malah ceklek harita Bah Ondok teh neuri heula ciduh. Tugis kidu kakak manehna ngajawab. Ki mugi salira Aki ulah ngaros salempangnya tah. Jisim abdi teh sejal leres-leres ngangkeun anak ka Jang Kulup. Sareng abdi janji ka diri abdi pribadi moal bade ngarasa kaduhung ngangkeun anak ka Jang Kulup. Tah. Bade kitu bade kieu ge Jang Kulup teh bade diaku anak ku abdi. Sok sanaon saur Aki Jang Kulup teh bangor sawios da henteu janten pamengan kang abdi mah. Margi Jang Kulup teh kalintang ageung jasana ka jisim abdi da cacak upami teu aya Jang Kulup mah abdi teh tangtos mungkantun ngaran wungkul ki. Alatan dirontok maung atuh. Tagung kituna jisim abdi teh si jamulang tarima tah ka Jang Kulup nya anu ku jalan ngangkeun anak. Kitu tah pamadegan abdi maki mugi we ku Aki katampi. Kitu ceuk Bah Ondok harita jiga nu yakin pisan. Ari nilikana carita anana mah estu henteu jiga-jiga. Padahal mah isi atena mah kacida pisan patukang tonggongna jeung anu dikedakeun. Syukur atuh Jang syukur. Aki percaya kana carita anu Jang. Ceuk bari basa teh mah hade ko omong goreng ko omong. Tayina ku Aki geus kadenge caritaan Jang Ondok teh hade mudah-mudahan we bakal hade jeung isi hatena nya sarta bakal mawa hade ka Incu Aki. Ngan lamun di akhir ujang sulaya nya ieu tina kecap nu geus diucapkeun bieu. Ujang bakal kasiksa ku caritaan ujang keneh. Jadi anu bakal ngahukuman teh lain batur tapi kacap ujang keneh nya. Contona anu sejen lamun munding mah atawa sapi dicekal teh tambang na apan. Sedeng manusia mah carita anana. Ayeuna upamana bae hiji sapi eta sapi dicangcang ku tambang. Si sapi teh henteu daek cicing lila-lila mah tambangna bakal mulilit. Nu akhirna bakal meulit sarta bakal nyekek kana beuheungna. Tak gitu deui jalma lamun geus dicekel carita anana heug teu daek cicing lila-lila carita anana bakal meulit anu akhirna bakal nyekek kana leungeunna sorangan. Tapi Aki mah percaya kana caritaan Jang Ondok. Mudah-mudahan we atuh bakal manfaat ka Bah Ondoknya jeung ka Incu Aki sarta teu poho Aki ngucapkeun syukur kana kahadean niat Jang Ondok.
Tah sakitu we amanati aki kajang ondoknya. Kumaha tah gaharti. Cek Aki Somad bari neuteup ka Bah Ondok atuh mani asa kateungeul mamarasna Bah Ondok teh. Sabab rumasa harita. Jadi carita anana teh ngan dijieunna nungkul. Tapi kulantaran kitu ngarasa kagok, pok Bah Ondok ngajawab, kartos pisan ki. Tangtos seriusan lagi teh bakal diberatoskeun pisan eta teh ku abdi tah. Sareng teu hilap atur nuhun kana piujangna. Jawab Bah Ondok rada kuram kirim, bet ngaradak hate Bah Ondok tah giwur teu buguh, eusi hatena asa katohyan ku Aki Somad. Syukur ari kaharti mah. Ayeuna mah kulantaran geus peuting ieu teh ujang kudu sarare tah ngara tanaga karumpul deui ngan sameme sarare jung geura dalahar heula. Tu geuning Senin hideung nyadiakeun dahareun. Tapi bisi reka carai heula jung atuh. Eta mah kumaha kahayang we, rek mandi heula pek, rek dahar heula pek kadinya. Kitu ceuk Aki Somad bari ngareret ka si kulup, terus sarita teh ngareret deui ka Bah Ondok. Ari leungeunna nunjuk kana dahareun nu geus ngabara meunang nyadiakeun ninian teh. Sumangga katampi ki hatur nuhun lah kana penampian ti Aki anu sakitu saena eta teh. Sadeungkeun abdi mah mani ka ngalong kewang ka dieu teh. Da ngabantun bako-bako acan ieu. Ceuk Bah Ondok bari ngareret ka si kulup. Leres ki nuhun pisan atuh. Ayeuna mah bade nada we heula margi abdi teh terus terang we parantos teu kiat ku lapar ieu teh ki aduh. Gampila upami parantos neda nemeh bade kacai tera semono. Ceuk si kulup bari ngareret ka Aki Somad. Pek bae ku kumaha ge. Rek dahar pek da geus sadia. Sok ajakan teh jang ondok, jang. Dasar rubah lapar meureun. Mangga ki abah, hayu urang tuang heula ah. Tuh karunya sinini parantos sadiaan ah. Ayo ah urang tarimakeun. Ceuk si kulup bari ngareret harita teh ka Bah Ondok teh awan. Ari anu diajakna teu talangke harita. Da pugu sarua atuh ngarasa lapar teh. Atuh geus kitu mah berak si kulup teh jeung Bah Ondok dalahar di dinya. Beres dalahar terus manehna kacarai sarta saterusna mah sarare di kamar tamu. Urang caturkeun isukna wargi dah rebun-rebun keneh oge si kulup jeung Bah Ondok geus sarudang sabab poe eta rek miang ka lembur Bah Ondok. Sameme si kulup indit dicalukan heula ku Aki Somad terus dibawa cacarita di dapur. Aki Somad ngomongna rada hahareosan sama berasia jiga nama. Ye jang sameme ujang indit aki rek amanat heula nya. Bisi engke ujang manggih anu mata kaget jeung helok. Omat ulah gempeur sing tenang we nya. Malah magunakeun taku ujang pikeun neuleuman rupa-rupa pangaweruh. Sangkan bisa nambahan luang jeung pangalamannya ja. Ngan minang kapang jaga diri pek bawa peso aki nu kamari teh. Sarta kadenya ulah poho sambutanganana bawa. Lamun ujang manggih ka susah sambat lah ngaran indung jeung bapa. Malah sambat ngaran aki ge nya. Jung geura indit ayeuna mah. Waki didoakeun sing salametnya. Kitu ceuk Aki Somad bari neuteub ka si kulup. Atuh si kulup mani unggek-unggekan tanda ngarti pok manehna ngajawab. Mangga ki tangtos ku abdi bade diperhatoskeun pisan. Permios atuh aki abdi bade mios nuturkeun Bah Ondok. Nam jang nam didoakeun ku aki. Geus kitu mah kaloyong si kulup teh harita kaluar ti dapur. Terus nyampurkeun ka Bah Ondok anu geus ngadaguan di tepas. Sanggis Bah Ondok pamitan ka Aki Somad jeung ka nini anteh. Bral si kulup jeung Bah Ondok teh indip rek ngajugjug ka lembur Cicapar teh. Wargi teu kacatur di jalananya. Heuleut sabaraha poe lah si kulup jeung Bah Ondok teh geus tarepi kanu dijugjug. Aduh gancang si kulup diajak asup ka imah ku Bah Ondok. Kitu deui bisa mah mani dareh deui pisan narima si kulup teh. Bunga nu taya papadana nempo salakina hasil. Hiap ujang kalebet sok cali kadinya taulah asa-asa. Kumaha ujang teh canggur ieu. Cik bisa mah bari nyolongkrong ngajak sasalaman ka si kulup. Atuh gancang ke si kulup di tampanan bari ngajawab. Aya pangesto ibu dina danget ieu mah abdi teh teu kirang sawios-wios.
naing sawalerna kumaha ibu damang. Cek si kulup bari gek diuk dina kursi hareupeun Bah Ondok. Cager ibu gejang malah teriut-teriut acan ayeuna mah. Abah, saha ngaranna si bujang teh jeung urang mana di ieu? Cek bisa mah harita bari ngareret ka Bah Ondok, gek manehna ge diuk gigireun salakina. Ngaranna teh Jang Kulup ieu teh. Asalna mah ti lembur Cihanjuang cenah. Tapi teh di mana Cihanjuang teh? Oda apa abah gitu kungsi kadinya. Nya anya so teh bisa patepung sarua keur aya di perjalanan. Jika nama tina bakat tingku tarik milik bisa tepung teh. Da cacak lamun teu kitu mah wah cantang tu bisa kapanggih. Can bisa papanggih maksud abah teh. Geus lah ulah kalau baca turu sama. Gerasa dia kedahareun anggur. Si Ujang capeun meureun yeuh. Malah abah ge sarua capek jeung lapar. Engke deui lah ngobrol lah. Da moal ka mana si Ujang oge. Kitu cek Bah Ondok bari ngusapan kesang dina tarangna. Atuh pok bisa mah nyarita deui. Oh, Jang Kulup ngaranna teh nya. Nuhun atuh Ujang. Bagja pisan Ujang bisa tepung jeung ibu di dieu. Pek daguan heula nya. Urang sasadiaan heula tuangeun da capek meureun Ujang teh. Cek bisa mah bari neuteup ka si Kulup sarta jung manehna harita nangtung. Mangga ibu hatur nuhun lah kana panampian ti ibu anu sakitu saena. Sawios teu kedah ngarepotkeun bu lah. Jawab si Kulup tahan harga da ari beuteung mak nya ge lapar. Jabah ti kitu teh can kacida halab-habna deui. Maklum tas lumampah jauh. Tur panasna teu katulungan da pugu usum halodo teh. Ari bisa mah leos ka dapur terus nyician cai teh kana gelas. Geus kitu leos deui ka hareup bari mawa cai dina baki. Geus aya di hareup pok nyarita deui ka si Kulup. Sok Ujang cai-cai heula ayeuna mah. Da moal burung hanaang jigana nu mampa sakitu jauhna apa eta teh. Cik bisa mah bari nunda deui nunda cai dina meja. Kalayan teu ngadaguan jawaban. Leos bisa mah harita ka tukang deui. Pek nginum heula Jang kadinya halab-hab meureun Ujang teh. Da bagi sagihanaangna ieu. Sok Ujang ulah dusun di dieu malah. Kitu cek Bah Ondok bari gap kana gelas hancenganana. Regot diinum. Mani beak sagelas. Atu si Kulup ge teu talangke gap kana gelas terus diinum bangun ponyo. Saharita gelas kosong teu nyesa saeutik-eutik acan. Ujang kieu geuning ieu kayaan di imah abah membutrak batreknya segala ngayang malum kayaan di kampung rek bersih teh sok harerese komari usum bako mata lamun di tukang geus binung kapaksa esok dituna di dieu atuh mugu he ayang-ayangan ditepas teh beres panen bako ganti deui ku panen suuk deui beres panen suuk disusul ku panen pare tungtungna teh raya subung nanu mata kayan teh bayatak bae salilana. Tah jiga aya jelemaan padahal mah lain teu diurus tapi teu euna teh kaur beres. Kitu tah Ujang kayaan di imah abah mah. Ceuk Bah Ondok margi nyaritakeun kayaan di imahna. Di dituna mah ngabeberah ka si Kulup supaya betaheun. Ari si Kulup memang rada nyemah datang kadinya. Ari sabab nempo kaayaan didinya bet asa teu matak betah. Ari imah gede tapi kalalotor, bagrag bugrug teu puguh jiga eueuh manusaan. Da di imah namah teu kitu-kitu teuing. Boro-boro di jero imah dalah golodoge mani harerang tur bersih. Tapi demi pikeun ngahontal cita-citana si Kulup teu mikiran deui soal eta, malah pok nempas saritaan Bah Ondok teh. Wargi masih ngadongkeun dongi Sunda dangetnya nya boi seri pamaget nu anu sepuhna mangga uli jangan dangkeun lah tangetang landung pamberah mananya wargi ulai hilapnya subscribe nanya sareng oge bunyi lonceng like and share na oge diantos wargi atur nuhun mangga urang lajengkeun ieu carios Kulup bagian nu ka-52 sawios sabah upami di bumi sagala aya eta teh jitawis yen abah teh beunghar dari nu miskin mah moal aya naon di bumi na oge apan ieu mah uluh mani sagala aya geuning abdi mah malah bungah abah margi abah teh kenging nya maksad teh kenging dunungan anu kacida beungharna
anu tangtuna ge moal susah dahar kitu emutan abdi mah. Cik si Kulup bari ruat reret nyaditana asal disadawe teh di pikiran heula. Ari Baondok cakakak seuri digana bunga pisan disebut jalma beunghar teh. Bener jang bener, aduh henteu salah eta teh. Abah mah lain si Goong Sabakaria ieu mah. Oh di lembur ieu mah teu aya tandingna. Abah itu nu bang beungharna. Sawah panglegana, balong pangonjoyna, laukna ngagulung, sasatuan suku opat ruai, suku dua raya, pokona wah segala aya. Ulah sieun teu manggi dahar di dieu mah jang. Jeung deui ujang ulah nyebut dunungan ka abah teh, sebut teh bapak atawa abah gitulah. Ulah asa-asa sababah abah ge moal asa-asa ngaku anak ka ujang teh. Ah gitu. Kumaha Jang Kulup? Atur nuhun abah. Upami kitu mah moal asa-asa atuh abdi teh lah. Bari sonagare ka abah teh. Malah mah ayeuna oge aya pamenta abdi teh bae teh. Kumaha bade dicumpuanan moal abah? Cik si Kulup parita beuki wani bae bakat teh tukang heureuy jeung lenger bijil deui. Hayang naon ujang deta sok bijak geuneh lah ulah asa-asa. Dangteu ku abah bakal dicumpuanan. Tong salempang sabab sagala oge loba di abah mah. Hayang dahar jeung goreng hayam bah, terus engke dahar sore hayang dahar jeung goreng bibit lukmas, dahar isuk hayang dahar jeung goreng ati domba. Sakitu we lah bah lah, engke ka hayang nu sajena mah nuturkeun paneuri. Cik si Kulup bari nyerenge. Ulah salempang Jang, ulah salempang. Loba anu kitu mah lah. Malah lamun ujang teu percaya mah jung newak ke sorangan. Milih nu panggedena. Lamun hayang puas pencit ke sorangan. Miarana nita ka pamajikan abah. Jung newak ke sorangan tutu nu rayap di buruan teh kabeh hayam nu abah eta teh. Ngaran newakna gampang, aburan bangsal geura. Kitu cenah ceuk Bah Ondok. Bari nunjuk kana hayam anu rayap di buruan. Aturet si Kulup teh ngareret. Terus naksir hayam anu keur arulin di buruan. Sanggis aya nu kapilih wargi. Pok si Kulup nyarita deui. Rek newak nu itu tuh abah nu jajangkar keneh. Ngarak hipu ka tulang-tulangna. Nu gede mah tangtuna ge geus kolot tulangna teu as. Sarta dagingna liat. Kumaha meunang abah? Cik si Kulup bari ngareret. Pek-pek Jang pek-pek. Ulah asa-asa tewak ke kadinya. Moal sabaraha cocengna ditewaki jima lah. Begera tewak atuh ngarah kadahar ta ayeuna. Kia barek nyokot bangsal geura ngarah babari. Cik Baondok bari leos ka jero imah maksudna marek nyokot bangsal atawa beas. Keur ngeupanan hayam ngarah kumpul. Tapi si Kulup teu ngadaguan Baondok jeung manehna nangtung pok ngomong sorangan. Newak hayam sasiki mah teu kudu hese, di baledog oge modar. Keun sina bengong si abah bodoh teh tah. Cik si Kulup bari jeruk turun, kaburuan pok deui ngomong sorangan. Uluh, tetela loba hayam si abah teh geuningan ieu. Aduh, itu bani riam kitu. Kebeneran dialaan si aku aing. Cik eta tah anu montok urang baledog tah. Cik si Kulup bari kop nyokot batu. Sagede indung suku nuka beneran balatak dinya. Kalayan harita wargi teu loba pikir deui, hiuk balatak cenah genap pisan kana nu hayam nu dipilihna. Atuh keok hayam teh disada bari kekarepekan. Gancang ku si Kulup harita disampeurkeun, karewak ditewak terus dibawa ka bibir imah. Geus tepi serpet nyabut bedogna. Kep harita jang hayam dicakal ku leungeun kenca. Ari nu hayam anu ditincak ku dampal sukuna harita. Sukuna maksudna ditincak ku dampal sukuna. Geus kitu jang-jangna oge ditincak ku suku kenca. Gap leungeun kencana dipake nyekelan hulu hayam. Geresel hayam dipencit malah nepikeun ka sapat beung hayam. Terus hargi dilesotkeun deui tah. Grepek hayam teh gugurupukan. Baturna mani reang di sarada malah hayam jago mah mani singkartok. Sanggeus wargi hayamna paeh nya giriwil ku si Kulup teh dijingjing jangjangna terus dibawa ka dapur. Serta harita keneh dipasrahkeun ka Bisama
Geus kitu si kulup gagancangan harita ka hareup deui. Nyagek diuk dina golodog bari nempokeun hayam nu keur silih udag jeung baturna. Keur kitu kurunyung Mbah Ondok nyampeurkeun pok nyarita ka si kulup. Ulah dilalajuanan bae hayam teh. Songgera milih jang, engke ku abah dipangnewakeun. Cik urang aburan bangsal geura tah. Moal buru ngagulung bari silih tubruk tah. Babahari newakna ringeus segitu mah geura. Kitu cenah ceuk Mbah Ondok bari wur harita wargi ngawurkeun bangsal kaburuan. Atuh beureuyeuk hayam anu sakitu lobana teh lalumpatan muru hakaneun. Mani recok papinter-pinter. Ari si kulup nyerengeh bae harita teh nyarita. Sedeng Mbah Ondok mah can nyahun yen si kulup geus newak hayam hiji. Kalian teu loba carita harita. Katayep Mbah Ondok teh ngintip hayam. Siat kap newak hayam hiji atuh krepek-krepek hayam teh gugurupukan. Tapi tetep ku Mbah Ondok teh harita dicekelan eta hayam teh. Sarta cakakak Mbah Ondok seuri pok nyarita ka si kulup. Tetela gambang ujang geuningan lah. Newak hayam hiji mah teh lila. Ya geura pencitnya. Terus bikeun ka urang dapur. Sakalian sina digoreng ayeuna ngarah ka dahar buru-buru. Cik Mbah Ondok bari nyodorkeun beuheung hayam ka si kulup. Sedengkeun jangjang jeung sukuna mah dicekelan ku manehna. Atuh si kulup teu talangke deui sarepet nyabut bedog, gep hulu hayam teh dicakal ku leungeun kenca. Geresel dipencit harita keneh. Gelenceng beuheung hayam sapat jiga mah mencitna tarik teuing. Sedengkeun bedog kacida seukeutna apaan wargi. Walah, mencitna sapat ya Abah, aduh. Moal nanaon gitu Abah? Ah, teu nanaon, jang teu nanaon eta mah. Kenai lah ngaratereh bae pokona mah. Jawab Mbah Ondok bari gubrag harita nunda hayam anu gegerepekan teh. Nya teu lila wargi hayam teh geus paeh. Tapi ku si kulup diantep bae atuh Mbah Ondok kageteun pok nanya. Nah diantep wae jang. Lain hayo geraba wae teh jeung buru-buru lah bikeun kana di dapur. Ngaratere asak, mana yang dahar lain. Nya Abah, kan urang kaibukeun lah. Sina digoreng sing garing. Ceuk si kulup bari gap kana hayam nu geus paeh. Gini harita dibawa ka dapur. Atuh, harita teh geus tapi sok ditunda gigireun nu tadi. Sabab can kaburu dipigawe. Ari bisa mah wargi harita teh rada kagetun. Pok nyarita ka si kulup. Ulu-ulu namanya sadua-dua ieu teh ujang. Kawasan rek hajat rongkah wae. Da moal wareng kitu hiji. Cik bisa mah bari neuteup kana hayam. Ari si kulup pok ngajawab sangeunahna. Sawiyo satu ibu. Apan seueur hayamna ge. Kacandak dua mah moal katinggal cocengna. Ongkoh da kapalai Abah eta mah. Cuk si kulup bari leos ninggalkeun di bisa mah. Jadi red deui da embungeun ka papanjangan nyarita. Ari bisa mah harita teu bisa majar kumaha sebab si kulup geus ngaleos. Ari hayam atuh geus paraeh. Geus kitu mah gancang ku bisa mah dileob terus buluna dicabutan sarta dipiara sakumaha mistina. Wargi sadayana sanggeus sagalana beres. Brak harita si kulup teh jeung Mbah Ondok dalahar. Dengeuna goreng hayam manigararing atuh. Nembok itu bisa mah ge rada bangkenu. Da biasa masuk lebar ngadahar teh. Sanajan sagala loba ge ngan ukur tempoeun wungkul. Sangkan katangar ku balarea yen manehna teh beunghar. Tapi ari pikiran Mbah Ondok mah beda deui. Si kulup teh estu dipupujuhkeun pisan. Sagala kahayangna ditedunan sababrek diarah nyawana. Jadi teu ngarasa rugi sanajan sagala beak oge wargi. Sabab nyawana rek disebakeun ka si raja buta teh pikeun nukeran harta banda anu leuwih loba. Wargi sadayana atuh harita teh heureut 3 poe ti harita. Si kulup harita teh indit ka balong Mbah Ondok gawena ngan ngome lauk bae. Bosan di balong koloyong ka kebon sapopoe teh ngan ulin we.
Jadi paling-paling ngadukeun domba jeung embe. Tapi ukur sakedeung gitu nanti. Sabab teresep da eueuh baturna. Sedengkeun ku baondok jeung ku bisa mah tara ieu diganggu si Kulup teh. Sok diantep we sakayangna tara digetrik-getrik. Sambot si Kulup ulin ka kebon baondok badami jeung pamajikanana harita. Yang ngobrol nate hati-hati pisan bisi aya anu ngadengeun. Abah, rek iraha nyebakeun budak teh eta. Ulah dilila-lila atuh. Bisi kabunuh teu betaheun, kumaha lamun manehna kabur. Apan rugi urang teh meureun. Mangkaning apan teu gampang neangan manusia teh. Sakitu ge untung abah teh hasil. Cek bisa mah ngamimitian nyarita. Ih ari manehna. Memang gitu pikiran abah ge eta budak teh ulah diantep lila-lila. Sabab sajabana ti bangor teh budakna rada wanian deh. Sok sieun kabur atawa ngalawan. Sababaro-baro jelema maung oge sieuneun ku si Kulup mah. Buktina kamari ieu basa abah dibegat maung teh ya. Tah kumaha tah abah lalakon abah? Cik atuh caritakeun heula ka kuring. Kumaha eta lalakonna pangna bisa tepung jeung si Kulup? Abah mah nihara rese dek nerangkeun teh. Damel aya rugina atuh ngobrol jeung pamajikan mah. Sabab kuring ge ngilu tanggung jawab apan. Cek bisa mah bari neuteup ka baondok sanajan geus aya 3 poena si Kulup di dinya. Saenyana mah ku baondok teh can diterangkeun lalakonna. Heueuh hampura we atuh samah ieu. Gegeuranya lalakonana teh. Dina hiji poe kirawan cilewat asar, abah teh nepi ka hiji tempat tah. Nya abah teh yang redukeun heula ka capek. Ngan teu kanyahoan ti mana datangna, ujug-ujug gaur aya maung lodaya. Atuh buku abah teh manis soak. Berotok ke lumpat, tapi kalah ngahalangan si maung teh tah. Nebikeun ka ngayek-yek abah teh. Tina awahing ku soak jeung sieun. Ngan untung tadi nakayan kitu teh, kurunjung aya si Kulup datang. Kumanehna mah si maung teh kalah ka dihareupan. Sakitu maung gagawuran teh ici-ici manehna mah. Malah tungtungna mah eta teh si maung teh bosaneun. Lese indit bari gagawuran mata keueung. Ari maung geus kabur kakara si Kulup teh tah ngadeuketan ka abah. Jadinya mah dereng ngobrol jeung abah nu akhirna nya nepi ka ayeuna. Manehna bisa kabawa ka dieu. Saku kituna waktosna wargi sadayana teu nya kapan. Rupina dipungkas dicekapundikeun ka dieu heula. Dongeng Sunda dina judul Si Kulupnya. Karangan Kilisa ti Sumedang bagian ke-52 wargi. Pamugi wargi sok sanaos ieu mangrupikeun dongeng Sunda tanapi carita Sunda sing tiasa ngajantenkeun landung pangbeberahmanahnya wargi sadayana. Atur nuhun ku paratosanana, wilujeng paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.